tadi Kang Sule nyaritakeun hiji dialog jeung urang Jepang anu kritis. Anu saestuna eta nu diungkapkeun ungkara urang Sunda teh sadayana ajrih ku harti. Waktu ditanya cepot teh naon? Aya hartina. Astra jinga teh naon? Aya hartina. Di mana diajarna? Di Giri Harja. Aya hartina. Giri leuweung raja teh karaharjaan hirup, subur makmur gemah ripah repeh rapi, reaketan reaketon buncir leuit loba duit, bro di juru, bro di pantau ngalayah, di tengah imah, masyarakatna sarendek saigel, sabobot sapihanean, kacai jadi salui kadarat, jadi saloga, kalimat sate, kalimat manunggal, nunga hijikin, nunga jirim, nunga jeng, nunga jirim kenana, cai jeng tanahna, tanah jeng angina, angin jeng panan poena, hirup jeng huripna, etate dihijikin anakku kalimat sa, kalimat sate, kalimat tunggal, nunga manunggalkin, etate palsapah bertuhana orang Sunda, anu moa bisa eta palsapah dipotongkeun ku ajaran manawi oge. Ngan urang teu ngalarti lain agama. Pan agama teh nu kautamaan Islam teh tauhid. Ari tauhid teh manunggal diri jeung Gustina, teu nganggap-nganggap Gusti makhluk, tapi Gusti Khalik anu ngawasa sadaya alam jagat gede, jagat leutik saur Kang Godi, alam karasa jeung alam teu karampa. Alam ayuna jeng alam baheula malah Sunda mah teu dipisahkeun alam teh alam bihari alam kiwari jeng alam poe isuk teh kan ngahiji disebutna kalanggengan palsapa anu kieu gedena teu kahartieun ku masyarakat nu ngeusianana da para pamimpinna pan teu apal kana jati diri. Lamun teu apal ka jati dirina, teu apal ka kautamaan hirupna. Lamun teu apal kana kautamaan hirupna, moal apal kana ngahirupkeunana. Sing saha nu teu apal ka diri, moal apal ka Gusti. Mantak emi Gustina kana deukeut we, kana deukeut dinu diri urang. Gusti lain anu urang parasea parabot Gusti. Moalnya urang pasea parabot Gusti. Teung teuingeun teh. Ari agama teh ageman. Saur abah teh pan disebutna teh tungtunan. Ari tungtunan teh pan iteuk, ari iteuk teh tetekon. Ari tetekon dinu ngawayang teh meunang lalakona di ropea, meunang wayangna aya nu utah, meunang wayangna anu udud, anu teu meunang leungit mah naon? Nungtun kana jalan la ilaha illallah. Eta nu teu meunang ku kitu na kulantaran giri teh leu gunung urang Sunda teh mal sapahna di gunung ari gunung teh pan mancrit ka luhur nauhid disebutna alam kahiyangan lemurna parahiyangan tempat ngumpulna jalma-jalma nu ngahiyang ari jalma-jalma nu ngahiyang teh tempat bungkul kumpulna jalma-jalma geus teu butuh kadunyaan mantake nu cicing di gunung ulah jalma nu butuh dunya lamun nu cicing di gunung jalma butuh dunya gunungna ditalugaran dikomersilkeun dikomersialisasikeun ruksak kahiyanganna banjir di mamana temenang dikomersilkeun alam kahiyangan geus alam pamulangan lain alam dipulangan kulantalam aram pahiyangan didinya bakal ngalir leuweung cai timimiti susu kungkulungan susukan tepi ka walungan tepi ka bendung.